Barek meuli duku. Ah, moal teu boga duit. Ye, wah ieu mah aramis tuh tingali. Ah, aing masih mama teu beunang dirayu ah. Ini dagang naon? Meuli. Sabaraha ieu teh, Jang? 1000 bah hiji. Ah, mahal-mahal teuing sia mah. Ka batur mah 1500 bah sok ka abah malah dimurahkeun 1000. Borong we Jang atuh Jang ah. Ulah, ulah diborong mah bah. Ai sia dagang naon diborong ku aing ulah. Kor diborong mah urang rek dagang naon? Dagang naon atuh? Oh, garablog konyok teh. Apa sih coba sih?